beres Jumatan orang KKFC bela berudak ngisi buteng. Jumatan orang dah rela di KFC lah tuh hargana. Hargana enak sudah 70 yen, 50 yen, dan 150 yen. Kebeneran barudak. Tah ayah harta karun mie sedap ayah cara tah ayah cabe ABC tah ayah bumbu racik nasi goreng bumbu gulana harta karun ieu teh harta karun Indonesia barudak asli ieu mah karek dieu euy tah ieu aya kopi ko barudak. Tah, mamang geus belanja. Tuku orang mang. Bunga gini gini gitu. Tuh. Ieu teh di Jupiter deket Oreo berbagai macam toko Indonesia, Vietnam juga ada di sini tuh. Dia jajaburna di dia jajabur tah jajabur jajabur ieu mah ulahnya barudak pokona mah ulah nu ieu mah ulah tanu eta mah. Ia mah lain jajabur, ia mah. Tah, pokok nama yakin, wepet tengah enak. Tah, ya boxi permen kopi kopi ayah berudak hargana 1,370 nih dan larang pisan. Larang berudak. Pokok nama tokona Jupiter deket Eki Oreo deket Oreo Eki. Tah ya boxi permen kopi kopi aja berudak hargana 1,370 nih dan larang pisan. Larang berudak toko nama tokona Jupiter deket Eki Oreo deket Oreo Eki.